ngarangkul mamah harewosin cepil na titip gentos anggian besar dimohon untuk berbaris di karpet abu-abu yang abu-abu di sebelah barat. Iya baik. Assalamualaikum seni Raksaguna. Kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan putra selangkiro datang, kalayan izin lantana rahmat serang pitulung bantana. Dua insan anu baris mungkin lalakon. Kamu ada di hiji cita-cita nu nyata. Cita-cita nu mulia untuk bisa diukir ku cerita sanajan sakumaha endah dabasa. Malati ligar hati. Sampak anu hepak berbayak sana di dada. Janji anu kiwari pasimi ngabukti ngajadi aduh jegur sinak-sinak kata kalawan paman kasurang Alhamdulillah Gusti itu bener ringgit ki awak ina beteng jerona teh risbang si kanu da meuni gede-gede teuing aing ieu awak ya Allah ya Robi nepangkeun kasep geulis ta ieu Aldi Barande
ngan kamari keasupan angin lo bating jadi kieu gede teuing. Alhamdulillah mudah-mudahan singgara teh milik hidup amin ya Allah ya rabbal alamin. Keke da abah ka dieu teh sorangan abah ka dieu teh jeung si Andin keke kamana si Andin pal si Andin pelacak si Amu sepatu eta kau masih bapak nu make batik abah menikah sep eta teh mantan si balaku akan putih teh pice jeung cek pice si balaku mana pengantin abah pengantin meunihan nepungan ulah pengantin gitu si balaku mana pengantin ya Allah menikah sep ya Allah hayang nyium heula sakali hei balaku sia mah bangor teuing si balaku hayu kadir ya Allah sok geura doakeun panganten mana teh mudah-mudahan abah panganten lalakina eta panganten pamegetna sing panjang sing badag sing heuras abah belagu ya ari maneh panjang umurna badag milik rezekina heuras kayakinanna cecek pancang dinu agama Islam jeung heuras eta na we manya heureus abah sok geura kaul cerek ngalagu siap musik 1 2 3 siap apa dosaku sayang ujang bantau di geang tinggal ujang meni hariwang jarang udang katanya wanita tercipta dari tulang sebelah lain tulang sebelah tulang rusuk hiji deui bah iya abi teh siga Ade Astrid diri nandangan kasetrum kasusah jeung diri nandangan kasetrum hayu urang papageun urang jaipongan urang papa Thank you.
Alhamdulillah wa syukurillah